man arada dunya fa alaihi bi ilmi wa man arada akhirati fa alaihi bi ilmi wa man arada huma fa alaihi bi ilmi. Intina kewajiban menjadi indung bapak teh didik menjadi anak singa bogaan ilmu. Naon sababna lamun jelema teu boga ilmu hirupna bakal kalangsung. Lamun jelema teu boga amal hirupna bakal cilaka. Lamun jelema teu boga akhlak hirupna bakal hina. Dina lubabul hadis disebutkeun laisal yatimul ladzi qad mata waliduhu innamal yatimu yatimul ilmi wal adab. Teu bisa disebut anak yatim pedan ditinggalkeun ku indung bapa, saestuna disebut yatim teh yatim tina ilmu, yatim tina tata krama. Didik urang matak tah tadi sebagiannya awitan atuh sebagian ku Pak Agustianana. Awal wajibun ala nasi ma'rifatullah. Nawawukeun Pak Agustian kabudakna sok diadanan di Palembang. Naon cepil nu katuhu di komatan dina cepil anu naon sab Pak Agustian anu diamanatan ku Allah ngawawukeun ngawitan kana naon kana ngali kalimah Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna da KBG ieu dasarna mah ti Allah ceuk. KBG dasar nama ti saha ti Allah. Matak pantas geningan teh Quran teh 6660 dina 6660 ayat dirangkum jadi 114 surah. 114 surah dirangkum deui jadi 30 juz. 30 juz dirangkum jadi 7 ayat surat Fatihah. Surat Fatihah nu 7 ayat dirangkum deui jadi saayat Bismillahirrahman Bismillahirrahmanirrahim dirangkum deui jadi sahuruf naon ba matak manusia mah kumaha ba bima bikana bikun payakun urang teh hasil kun payakun Allah tina huruf ba disalkum deui jadi titik ba wahidul wujudu subhanahu berarti kabeh gitu aya lamun Allah nanti ayah iya teh sadayana ge diayakeun ku saha ku Allah Subhanahu matak budak wawukeun ka saha ka Allah da budak teh naon amanat cek Allah ta ieu budak nitip ke anjeun Agustian wayana ieu budak bersih balikeun deui ka Allah bersih deui naon sababna kulu ulaika kana anu masula eta perkara bakal dipenta pertanggungjawaban ku Allah Subhanahu wa taala geus tepikeun ka mana urang nu jadi suami adil kana jadi anak mentak didik eceuk mentak yang sok indung bapana nu ngawitan mah geuningan eceuk ngadidik di imah mah kumaha indung gitu nya da budak mah sok ka indung geuningan sok didik nu sae contohan ku nu sae akhlak anu sae tinggalikeun sok hayang kenang kanan atuh tadi disebutkeun rumah tangga nu sakinah mawadah barokah pamajikan jeung salakina sing jadi conto kersaha karena jadi anakna tinggalikeun ku eceuk baheula mah budak teh lamun rek sakola sok cium tangan nya cium tangan heula buah-buah eta berarti mun ningalikeun indungna lamun bapa rek digawe sok cium tangan ayeuna mah geus leungit mah ongkos leos geus leungit adab-adab. Naon sababna boting eceuk teu nyontoan kanu jadi salah. Metak cantoan eceuknya nikmat gerak eceuk sok. Hormati salaki teh. Naon sababna salaki teh pangeran di dunia. Loba salah teh jeung batur eceuk jeung saha? Jeung nu jadi salaki eceuk asup ka surga ge ridona nu janten caroge. Ya punten nya ka eceuk ye. Eceuk kudu caroge nya. Cinta ka caroge. Teu ngomong teu nanak. Cinta ka caroge. Nyaah ka caroge. Ngawula ka caroge. Rido. Osok ngutruk. Osok kukulutus. Baik kumaha euceu.
Dina hiji waktu si Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uih di masjid, uih ka bumi, haus hayang eueuh. Pas ningal Siti Khadijah nuju wiridan, maka Kanjeng Nabi teu miwarang ka Siti Khadijah. Ieu pelajaran keur salaki, lamun pamajikan keur riweuh tong nitah. Da pamajikan keur digawe. Begitu Kanjeng Nabi nuju tan gencai kareret ku Siti Khadijah, maka ketika Siti Khadijah ningal Kanjeng Nabi nyu gencai, riren tina wiridanana nyampurkeun ka Rasul, "Ya Rasulullah, kunaon teu miwarang ka abdi? Nah, saya teh benu ka abdi." Saur Kanjeng Nabi, "Pan anjeun teh nuju wiridan, pan saur salira, wiridan mah sunah, ngaulaan caroge mah wajib." Abdi rek naros ka urang lemur Cimasu ka Eceu. Lamun salaki nyokot cai ku sorangan, Eceu sok ngagebeg tara. Eceu sok ngagebeg tara. Hah? Si Eceu ditanya di tengah jawab. Asok tara. Berarti sarua jeung pun bojo. Abdi kan lamun teu daek mun uih wengi tan. Abdi salah ya Pak, tiap wengi ceuh teh jam 12 wengi jam 1. Antos beas naon terus masih kene nyaring gitu. Ah tibatan digawe nu lain teu paruguh mending mah wadah. Leres abdi mah tos sarosin engke. Mah wadah beresan nyeseh da kali babari ceuk kali ngasupkeun. Pas subuh pun bojo gugah, pas gugah ningali kumaha wadahan geus beres, seuseun geus beres. Dipanggil budak nu dua. Wan ka dieu. Empi ka dieu. Naon cenah mi? Alhamdulillah bapa maneh teh eneh geus hideung. Ya Allah, ya Rabbi. Da teu era. Matak saur Syekh Jamaluddin pantes atuh engke mah cenah euy nu bakal asup ka surga teh lain awewe atuh Magicom nu ngabing teh. Mesin cuci cenah. Al ujrobi kodil masakot ari upah teh kumaha pagawean eceu leresnya mata pantas kapungkur pun bojona jadi tasik mangentring pipina teh naon sababna da tiap subuh atuh nyupan songsong ari ayeuna tingalikeun eceu nyangu teu sieun tutung nganeutkeun cai teu sieun tutung nyangu beres nganeutkeun beres ieu leungeun makana kieu. Lalu padahal kesang badagna eceu ngawulan imah, ya Allah ya Rabbi itu jadi pahala keur eceu. Geus leungit eceu ieu teh. Hayu mah abdi mah dapun bojo kan urang Galunggung ceuk bae teu nanyakeun ge nya urang Galunggung. Di kampung lu ngelentring ieu teh. Matak ayeuna mah ngabab-bab. Ya Allah ya Rabbi, didik ceuk. Nah matak pun bojo nyontohan kasaha kanu jadi anak sangkan katingali akhlak nu jadi inung bapak kasaha kanu jadi anak beres jumahan ngamulyakeun janten caroge hayang menang barokah sholat jumah berjamaah begitu datang salaki assalamualaikum cokot leungeun kanu jadi bojo ngok asa kecil lamun salaki balik jumahan nyambut salaki ai eceu hayang naon eta? Ih, cik. Balik jumahan ngok. Reka pangaosan ngok. Balik ti pangaosan. Ti peuting. Ngamake seuri eceu, mending mana lo bapak saya jeung loba. Sok cobaan ku eceu ngeunah celalawat. Tuh nya jadi labuh tuh. Sare atuh da. Sare naon eta teh? Nunut. Tah ceu nya resep. Kunaon eceu kunaon eta? Gara-gara
Leres sih masalah istina ya. Tina kitab tina kuratul iun ge aya. Oce lebet kasur kata kunaon kuridona nu janten cara oke kade ce hak istri ayah di dunia janten cara oke kan kade ya hak cara oke sanes di istri di mana di ibu ramana matak temenang ece ngahalangan nu jadi salaki barang bere kan nu jadi ibu ramana tekengi ulah tapi sama bloba terjadi ayeuna aja. Nah, didik nu jadi anak sina jadi nyonto nu jadi ibu ramana. Matak teu kenging pasea hareupeun nu jadi budak. Kajen di luar. Conto nu sae. Didik budak kunaon atuh ku akhlak anu sae. Daek bapana ka masjid, insyaallah budakna ge bakal nuturkeun ka masjid. Leresnya ayah nama terjadi ece. Ari budak ka ujung berung, ari kolot ka godog. Ari budak di jurung-jurung, ari kolot. Gitu. Saya kok mau lajo versi, mau ganeng. Ari saya ngaji. Budak nama sih ngaji, kolot sama kio. Mata kulah nyalakin ece. Laresnya, ayah terjadi alak. Di istri gesar wasok ayah ece alak. Mimiti tina leumpang, geus mimiti alakna diruksak. Pan teu meunang istri mah leumpang lempeng teu meunang. Tabaruz kasebutna. Apa leumpang lempeng apal? Eca sok leumpang tara. Apa leumpang lempeng? Ai apa leumpang lempeng teh siga Pragawati. Apal teu? Kita lempeng suku teh geuningan ngajalur kitu tah. Tah. Tah tina akibat ngajalur teh ieu ta ieu usikna mah ta bujur. Tuh. Tanya lalaki nu normal, cik lamun lalaki normal ningali awe naonana. Tuh. Matak nu diletak jurig teh dua, ce. Hiji duit, nu kadua ta eta. Sok tingalikeun ece. Kabeh rek pejabat, rek ajengan, rek jamaah, rek salaki, rek pemajikan, lamun ningali duit, hejo tuh. Nanti nih, padahal nu pangalus nama, bereum, nabut nyonya tenon, hejo, leresnya. Pamaget kesami sok, matak tekenging istri, lempang, tekeng. Muka dua yang nama zaman enak terjadi, ece. Seirah ka Gunung Payung meuli bubur ka Mang Nana ayeuna. Aya Seirah aya. Aya Seirah. Bae lah. Seirah ka Gunung Payung meuli bubur ka Mang Nana tingalikeun ku aja ayeuna kalakuan baudak ayeuna. Sirahna mah ditiung ari bujur. Sok tingalikeun. Abdi pan kana motor, pun kana motor, abdi kan teu bisa tarik siga batur ceuk. Pas IBC kan teu bisa tarik ceuk da macet. Aya nu nyiap make ninja geringan ceuk. Pek teh nu bobogohan, ieu teh bobogohan ayeuna mah siga jigsal ka jig pamajikan nongeng. Pas nongeng beureunan kaosna merecet ka luhur saeutik celana ka handap. Naon? Lucu. Sodakoh naon ceuk ah. Da picilakaeun mah nu ayeuna. Pek teh hareupeun teh ngelogok. Goblok. Gara-gara naon teh? Gara-gara naon? Ditingali ku urang dosa eta terus-terusan. Ai teh ditingali da bakal cilaka. Ditingalikeun cai. Alak geus mimiti diturunkeun ku Allah. Matak didik murang kali teh agamana jeung dari gamana. Naon tadi da sebutnya tadi? Robana hablana min ajwazina wa dzurriyyatina qurrata ayun. Nu mana atuh nu engke tadi sebatkeun ece nu bekal akhirat. Nu mana atuh anak soleh yad'ulahu nu sodok daek ngadoakeun. Budak moal bisa ngadoakeun lamun budak teu daek ngaji, teu bisa ngaji. Zaman abdi kapungkur meureun ece da abdi mah geus kolot kapungkur. SD teh tamat jurumiah teh tarapal sapina teh. Apa tajwid teh ayeuna budak SMP kelas 3 tanya jurumiah tanya sapinah tanya tajwid ngebelem
Tapi lamun ditanya masalah download paling terkabeh. Sereit nyaho. Gabut nyaho. Sok tinggalikeun lucu enak budak ayeuna sok. Leres ya abdi mah. Kana HP lucu ada lagi budak boga budak ceuk. Rek dahar bebeja ka kabogohna teh. Da ka aing mah bebeja ceuk urang teh Gusti. Pan aing nu meulikeun HP na. Aing nu meuli kabuatan ge. Beb makan dulu ya. Entong borek dahar ceuk rek ngising modal bebeja heula. Ya Allah ya Rabbi Gusti. Titah we ka jang pamulikeun rokok kelat cenah kagok ya Allah mimiti budak mimiti bedegong naon sababna sok cobaan keuceuk lain teu meunang kana HP matak pantes atuh ceuk dina hikam disebutkeun sing sajelema loba ningali kana teu manfaat maka ieu panon moal betah ningali nu manfaat lamun ieu ceuli loba ngadenge nu teu manfaat maka ceuli moal betah ngadenge nu manfaat sok cobaan laresnya ceuk. Eca loba ngadenge dangdut mah betah ngadenge ceramah. Potong beuheung teh. Matak sareu Abu Hurairah punten sadayana ce, lamun talabul ilmi turutan ucing keur ngintip beurit. Hanceunah. Aya ucing leuleumpangan ngintip beurit. Oh, wow. Melotot teh kieu. Paling ge bujur guyat geyot pantes. Ngarah naon eta ucing ni fokus kana beurit? Arah naon? Sieun. Sieun lepas. Mata cek Abu Hurairah kitu, lamun nuju talabul ilmi turutan ilmu ucing keur ngintip. Anggap we atuh euceu ucing ajengan. Cacing tarik euceu aing nyeri hate. Euceu beuri ucing ajengan. Tak iya kan adab teh. Paing kade hirup mah ulah teu turut. Tuh geus muning deui. Berarti ajengan teh tadi beurit. Ayeuna tah bakal siga kitu euceuk. Ngan ku saup tadi sebatkeun euceuk nanaon oge seueur gogodana kana sae. Manya urang kali hayang sae gogodana seueur ngadidikna seueur. Naon sababna? Da hirup teh adalah perjuangan. Laresnya. Per matak jelema hirup kudu daek berjuang. Lamun mong berjuang mening. Mening. Ih hirup hirup teh naon tadi teh? Tuh. Tadi ge sebatkeunnya likulli syai'in alamatun. Alamatul hayata harokah. Sagala naon teh cirina? Cirina nu hirup teh adalah usik. Naon cirina nu hirup teh usik. Nu mangpaat teh anu usik. Tak eceuk ka dieu teh ku sabab naon? Usik. Da KBG hasil usik. Kacamata hasil usik. Cai hasil usik. Budak ge hasil. Tah ieu teh hasil naon euceuk? Tah nu dihargaan teh naon? Tah usik. Euceuk ka dieu teh usik. Naon sababna? Da teu kabeh jelema nu bisa init ka pangaosan. Naon sababna? Hirupna mah hirup ngan hatena teu. Tuh, kaci joho meuli kokosan, haji bana nyeun jojodog. Nyaho aya pangaosan lolobana mah. Leresnya. Naon sababna? Da loba ngadenge nu teu manfaat, loba ningali nu teu manfaat. Tapi tingalikeun sabaraha kali euceuk nyawa HP sabaraha jam. Sok tanya ku cik sarang. Ya panon bakal dipenta pertanyaan. Inna syam'a wal basara wal afidah. Itu kabeh bakal dipertanyaan. Tanya ku orang ku cik sadayana. Eta sabaraha jam nyawa HP. Sabaraha jam ningali WA. Sabaraha jam ningali Al-Quran. Sok cik.
Sabaraha macaan SMS, sabaraha macaan, sabaraha kali orang maca Al-Quran. Cenah orang teh yang bagja dunia, bagja ternyata karena Quran matak. Pantes atuh. La yabqa minal islami ila ismuhu, wa la yabqa minal qur'ani ila rasmuhu. Baroga Quran di tiap imah, tapi kadang kala maca nama korea. Isuk-isuk di Indosiar, tapi kan kaputing menangis. Nya ce, komo kamari mah sah ge kamar si Andi. Si Kinanti kamari ce. Pan pungbojo ge sah ge ce. Abdi uih ti pangaosan jam 08.00 sok ngawuruk murang kali ece pas pungbojo teh nyukil. Si Kinanti jeung si eta jeung si tuan muda ce. Tapun bojo mah geuhna teh ka si Herman ce. Pun bojo mah. Ari abdi kawajib ingetan jadi pemajikan mah tos netepan teh acan. Jawabna teh alus teh eta pemajikan ajengan. Lain atos lain teh acan pameng. Iraha salatna pemajikan aing piraku teh salat. Ah diantep we ceuk da geus jebrog. Efek teh kitu geuningan ece di ibumi mah salatna teh lain geus adan, lain geus qomat, tapi geus iklan. Ketika iklan datang, kakareka cai. Oh, ceketnya pampun bojo mana tepana terus iklan. Antep aja. Man alus, ari-ari mah kan tukang hitung, ahli ngitungnya. Dimiti turun di kena korsi, kacai. Merenan, gus dicai mecer, maulah ternyata. Terus abdas, merenan. Pas balik di katengah imate, pas dimain deh, cek. Gus make mukena, gus nan pas main deh. Dati asup ke kamar eksot, gede weh. Berapa pun anak si bapak macam alhamdulillah buka si mama ni soleh nyawa mata kali kawin gak tu cina soleh nyacana nyapanya si mama macam datang berasolat lajau tipi gak wudhu hela si mama sok aja nyacanya ya panon lo banding kali HP lo banding kali na sok sabah ribu itu sodako kena kencreng jeng kena HP kena kota sok itu berang barengan ku itu sok sing meh temeh semangat itu berang lain melotot berang kaki sok meli pulsa 5.000 5.000 kena kencreng tong jawab ku itu kan kapu jadi jeloji kapungur SMP ce terakhir haji aisyur umi teh kapungur haji cenah di mana jumaan teh di kaum ce. Jadi tiloji teh papa ce ka kaum eta si umi teh nitip duit baheula ce dicena 1.000 keur kencleng ieu cenah nu hejo keur meuli martabak jadi gede keneh meuli martabak ece jeung ini teh ka masjid ce caritasna teh. Begitu datang ke masjid kan gitu aja pangosana babari potong beuheung teh di masjid teh. Heeh. Ajengan khotib can khutbah geus. Nah, begitu keur tungkul sirah datang we kareta maju. Kolori aja. Nyana ka kana pesak. Begitu asup ditingali salah. Allah. Nawet beureum gitu. Salila kencreng maju ditingali we. Alah musibah aing euy. Musibah ceuk. Begitu balik teh ka bumi si Umi nanyakeun. Kayak jeung cenah mana cenah teh. Umi cenah pan geus ka musibah. Nah, cenah salah salah ngasukeun. Kumaha ceuk si Umi wios atuh cenah aki haji keun wae tong disebut musibah. Nu cenah sanes milikna meureunan ngan jadi perhatian we cenah keur urangnya cenah naon kitu ka masjid teh mawa duit loba-loba ting bisi poho matak tepikeun ka ayeuna dina kantong teh 2.000 we eta teh hayang meuli surga 2.000 aya di terminal hayang kiih mayar sabaraha 2.000 sarua jeung ka WC di abi aya ieu pun
hayang sedako, hayang bikin loba-loba sedako. Di abdi aya jelema cai punten. Baiklah sarwa ngaranna ge nang we. Nanya ka abdi, jangan cenah amalan anu sae cek wiwado sodako. Sodako kunaon cenah jangan kunaon eh sodako. Tu cing teh pangawurukeun cing teh santri. Pancen abdi mah teu mah santri na jangan nyentong itu bisa. Atuh bantuan cing teh atuh dua sak mah semen cing teh kunaon. Nyata cenah jangan tong borong bantuan dua sak abdi mah pancen rokok esak menta ka ajengan. Jadi ada mah loba nya menta ka ajengan. Nah, macam nak kadiu kadiu, weh. Kadiu mak, macam mana nak? Teboga duit, teboga baik, jangan kasur garupa-rupa. Tebisa nyumbang kut semen, pangabantuan ke ngaduk atau? Didiu, didiu, mana nak? Hello, nah, nak ramai. Nya, ya. Ya, siap. Nah, jadi poho deui aing we. Omong ah wihan deui meuli deui. Bae, pangadukeun atuh. Nya eta cenah jeungan sok sing sireumeun. Elmu teu boga. Duit teboga tanaga ceketerangan tabasumu kawazika sadaqah atuh marah mai beungeut atuh maneh teh tah cenah Kang lamun marah mai beungeut mah abdi mampu kade nya seuri teh sadaqah ceuk ngan kababelasan sindang mah tiap jelema papangi hehe asup kana angkot hehe papangi jeung tihang listrik asup ke masjid. Ngan aya nu lucu ningali kencleng nya teh lila. Nang kunaon ari maneh cenah teh ningali kencleng teh lila teuing. Apan ceuk ajengan? Naon? Pan ceuk ajengan seuri teh sedekah. Maksud manehna tah abdi mah ngeusian kencleng teh lain ku duit. Matak tiba heula tepikeun ka ieu na masjid kenclengna terapinuh-pinuh. Da eusina teh lain duit. Naon? Tah budak teh diajar sina daek, didik sina daek, sodako as-sodakatu tadfa'ul bala. Sok jauhkeun budak tina naon? Tina kamasnya. Naon sababna? Sing sieun lamun urang boga keturunan lemah iman, lemah harta. Mata kalot kudu ngadidikna eta teh ayeuna. Bahasa kedah. Laresnya. Laras. Tah anak arah. Kenen kade bisa salah milih guru. Kade bisa salah milih lokasi. Kade bisa salah milih tempat. Kade bisa salah milih sekolah. Naon sababna? Ieu budak engkena. Si ABG lain ngan saukur jadi budak. Justru bakal ngagubruskeun nu jadi. Matak sekarahkeun ku Ece Akang sadayana, kamana ieu budak pantesna ulah dipaksakeun kade. Da sakola mah lain neangan gawe, neangan elmu. Naon sababna? Da masalah duit mah geus dikulak ku Allah. Geus dikulak ku Gusti. Ieu punten ceuk ya, maka sadayana ieu pun abdi mah ulah kaeta. Hiji rezeki teh geus dikulak ku Allah. Si masa kesi. Terusnya, didik nu jadi anak nasabna, ulah wani panas karena milik. Intinya nana tuh, narima karena nana tuh, karena kondisi kurang. Narima karena nama kurang. Narima rizki nu kata rima, nasabna rizki orang mual kabatur, rizki batur mual. Contoh lah. Kita gaduh cara, oke? Okay? Gaduh? Iya, jadi gaduh cara, oke? Okay? Asep bikin bela. Ya putenya kasadayana ya. Ya kak itu kasadayana. Lalaki pasti boga ojo leresnya.
lalaki pasangan. Oh berarti cisusu mah milikna orok. Bapakna milikna naonana? Hah? Oh wadahna. Oh berarti mun kudu sadar resnya. Orok mah milikna teh cai susu, ieu mah milikna teh berarti ulah naon? Ulah siriku milik dagesna atuh geus ditentukeun ku Allah Subhanahu. Ngan tadi sebatkan atuh layar rodo kodo ila bidua. Mual bisa ngarobah kana kodo kecuali nan atuh kecuali ngadoa. Matak si ngalobakeun indung bapana ngadoakeun nu jadi anak. Robi habli minas salihin. Robi habli minas salihin. Heuk budak teh bedegong wae, ngalawan wae. Hiji kade ece bisi yang mau diantar budak orang mantangul wae kana ngaji hese. Kakolotnya nyerikin hati wae. Hiji ece jeung akang baca heula istighfar. Geus meres istighfar sing inget dosa kanu jadi indung. Naon sababna? Buah-buah aing baheula bangor kanu jadi indung. Buah-buah aing baheula ngalawan kanu jadi indung. Geus beres istighfar nemeh tetep eta budak nuju bobo. Paoskeun latudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absaru tilu kali bae diusapkeun. Tuh ini sirian tuh heeh. Leres ce. Bisi aya budak anu budak karasa ke ku eci ayeuna. Sabab ayeuna terjadi loba indung bapana nu nyeri hate keun jadi anak. Dunya geus geus terbalik. Baheula mah anak sieun keun jadi kolot, ayeuna mah tibalik kolot sieun keun jadi anak. Matak pantas atuh eci. Naon sababna? Buah-buah urang teu ngawawuhkeun kana agama. Mata ketika budak eca jeung budak akang teu diwawuhkeun kana agama, ulah nyalakeun. Teu wawuh jeung ajenganana, moal wawuh jeung agamana. Lamun geus teu wawuh jeung agamana, moal apal ka pangeranana. Lamun geus teu apal ka pangeranana, hirupna bakal tunggul dirarud, catang dirumpak. Tingakeun ku eca sadaya. Wa masajidahum amiratun wahia kharabu minal hadi. Loba masjid pamewah-mewah, palus-alus, pamegah-megah. Tapi nah jauh tihadar. Hidayah ti Allah. Naon sabab nak tepatkan itu namanya. Kapung kurma masjid tetina bilik. Cempor. Tapi nah waktu subuh pinuh. Poek masjid di kapung kurma. Ari ayeuna mah tibalik masjid bararega cararaang tapi naha kosong. Naon atuh intina baheula mah masjidna poek ngan hate jelemana caang. Ayeuna mah masjidna caang hate jelemana poek. Leres teh nya? Matak gubrak we terjadi cemamah jeung Mang Ajid, Mang Usup asup ka WC. Kajian imam gigir masjid dek asup mah rese. Kewe papangi jeung masjid derek maot. Tiga kali kena cahayana. Di mall mah para rinu. Di mana pinu? Masjid mah kana rosong. Leres. Mang Ajid meli tali. Mang Kur meli kawat. Gitu. Masjid mah katingali ukur ngaliwat. Ya. Geus nyemiti. Cahayana kana masjid. Geus sorak kanji nabi gitu sayyati ala ummati zamanun layabqu minal islami ila ismi walayabqu minal qur'an ila rasmu wa masajidahum amiratun wa hiya kharabu minal had. Nah nu terakhir wa ulama'uhum syaron man tahta adimi samai min indihim tahrujul fitan. Tah ayeuna eta terjadi fitnah di golongan para ajengan. Ada ngomong itu kejadian-kejadian ajengan ayeuna. Akhirnya aku maka ke akibat. Jelema bingung kamana nenden budak. Naon sababna? Da ajengan nage kita sekali itu sadaya. Akibatnya naon ikabih nage. Hubudunya rasu kuli hati-hatin. Oh awal nama kabeh tina urusan cinta teuing urusan dunya. Matak dunya mah ulah teuing-teuinganan tadi disebutkeun eceunya da geus dijamin ku Allah Subhanahu nu penting urang narima salaki daek usahana. Leres? Leres?
Nah, cerai pisan atuh meureun ieu ka budak teh, wayahna ieu budak diajarkeun kana salat. Naon cenah? Wawuhkeun kana didik kana naon sababna bainal kufri wal iman tarku salat. Ngabedakeun antara nu kufur jeung nu iman teh nu sok ninggalkeun kana salat terjadi ayeuna. Sedangkan sholatnya hese la kabiratun ila alal khosi. Darisnya. Ece, berikan ece ngitung duit puluhan juta mal kero-kero. Sholat malah pak. Kero. Mana atuh orang lu tarima ku Allah e sholat gitu. Sementara orang lo bakal hirupan utisah. Sedangkan bahasana atuh roditu billahi roba wa bil islami dina. Urang tegas ridho di pangeran ku Allah, ridho di agamaan ku agama Islam. Leresnya, mata gubrak ya, wala tamutuna illa wa antum muslim. Mata abdek nanya ke Ece, Ece ridho di pangeran ku Allah. Cok ngajawab, cok. Ridho di pangeran ku Allah, ridho. Serius ridho. Ridho di titah ku Allah. Ridho di carek ku Allah. Ridho di carek. Kumaha cewek teman terserah. Ngabdiak nanya, ari sholat di parentah dilarang. Sing tarik di parentah dilarang. Usaha. Osok. Osok. Alhamdulillah. Ari ngawadul ngabohong di parentah dilarang. Usaha. Osok. Osok. Ari puasa di parentah dilarang. Usaha. Osok. Tamat kamai Ramadan. Ridho. Ikhlas. Alhamdulillah. Ari ngomongkeun batur di parentah dilarang. Usaha. Osok. Tamatak sing sadar urang teh kullu bani adama khata'un. Sakabeh anak incu Adam teh teu anu bersih pernah berbuat dosa, pernah berbuat matak pantas atuh tolabul ilmi kafaratum minadzunubi. Talab ilmu itu sepertos kita aja bisa jadi kiparat karena dosa urang sadaya. Leresnya, dah tadi sebutkan nganalkan sholat mah hese. Allahu Akbar. Begitu Allahu Akbar, setan asup di kana hati. Tukang warung digoda deui hatena ku usang warung. Allahu Akbar. Kabira walhamdulillahi katsir. Wa subhanallahi bukrata wa asir. Saha nu nganyuk can katuliskeun tadi. Boating si Eti gitu. Atawa si Enung gitu. Tung-tung nama sabarokat aing tadi salat. Sok ya celau. Mana salat anu jeung Allah? Sedangkan urang dosa unggal pe matak ulah ngomongkeun dosa tiap tahun, eca tiap bulan, tiap minggu, tiap poe, tiap detik dosa urang sadayana namaha. Sedangkan teh sebatkeun atuh istighfar aja. Leres, leres, leres. Dan terakhirna teh sebatkeun kurang rasa syukurna ka Allah Subhanahu. Mudah-mudahan acara ieu sing kagolongkeun Pak Agustian sing kagolongkeun jalmi nu ahli syukur nya la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lasadid. Pak Agustian jeung Neng sarete mutiara di pasian amanah ku Allah, mudah-mudahan sing tiasa megang eta amanah. Naon margina naon perkara dilakukeun ku istri jeung ku anakna bakal dipenta pertanggungjawaban ku Allah Subhanahu wa taala. Matak ece di kasadayana lamun nyaah kana janten bojo kade dina kitab Tanbihul Ghafilin disebatkeun lamun sok nemong-nemong orat kabatur maka carogena nu bakal dipenta pertanggungjawaban ku Allah. Matak ngeunah ece jadi awewe nya lalaki mah lalaki saleh pamajikan rada bajing jeung bisa kabawa pamajikan. Tapi lamun lalaki na bajing jeung pamajikan saleh teu bisa mawa salaki. Naon sababna? Naon sababna? Kulo nun ar-rijalu
qawamuna allani lalaki teh pamimpin di antara sebagian awewe. Matak pun dan seperti keterangan nyebatkannya dina alfialimat. Lantali karo iata ingkana dolimatan masia faida kanatil ula tahdiatan mahdia. Intina rumah tangga teh kumasa laki kade. Macana? Cek bahasa orang Cimasuk mah lalaki teh hulu pamajikan teh buntut. Berarti buntut teh kumaha? Sing tarik buntut teh kumaha? Kunaon salaki bet disebut hulu da ngabogaan? Berarti nu di tangan ku pamajikan teh. Jadi awewe mah pamajikan resep. Karena berarti nu dituntut ti salaki teh adalah tanggung jawab lin hulu-hulu. Berarti itu akibat naon ieu teh? Ih. Itu keur ngabahas naon ieu teh? Hulu. Tapi oh kabegakeun, tapi ayeuna mah terjadi buntut sok wani ngepret kanu jadi hulu. Disebut we geningannya lamun lalaki sieun ku pamajikan disebut we kanyut na punuk. Kade lain jorang teh kanyut teh ceuk kanyut na pun lamun lalaki sieun lalaki eraan kanyut na tarang nya mangga itu balik teh mah. Salaki sieun ku pamajikan kanyut. Sieunan kanyut netang. Lamun leumpang egang burut. Pamajikan tilu bulan geus eueuan. Weureu. Weureu. Tah ieu teh hasilan ieu teh. Pangaosan lain hasil hulu si akang teh kumaha. Kita keur pangaosan teh lain keur ngabahas hulu wae. Matak palihara naon eta teh? Semal balik lupat kana hulu wae. Widi kana tadi nya geus peuting teh geus burang teuing eceh. Mudah-mudahan sing aya manfaatna ka sadayana nya. Tadi kan berdoakan mudah-mudahan Muhammad Raja Agustian atau tersebatkan tergantung kumaha Ibu Ramana. Nah, orang ingin ngadoakan mudah-mudahan eta murang kali tersing murang kali anusalanya atau putra-putra itu sadaya tersebatkan atau sing sami sing saraleh sadaya anaknya. Namun bedegong tadi sebatkan doa anak itu welah. Jadi sak tetep ku ece eta budak teker sare. Kumalamun ku cipanon eci atau ku cidu eci mendi asupkan kadi. Non sababna daya tete sarana kembali di kana eci. Buat ting urang baheula kakolat loba bedegongna. Loba ngalawana leres. Loba nyegagda. Akhirna hukum karma berlaku. Hukum tumurun tumurku. Urang baheula sok bedegong kanu jadi indung bapak ulah nyalakin anak. Urang bedegong kanu jadi urang. Leres. Nuka dua. Biasakeun budak didik kanu manfaat. Da teu disebatkeun lamun ieu panon loba ningali nu teu manfaat, maka ieu panon moal betah ningali anu manfaat. Biasakeun ieu ceuli ngadenge nu manfaat. Tadi ge disebatkeun lamun ceuli loba ngadenge nu teu manfaat, maka ieu ceuli moal betah ngadenge nu manfaat. Leres, sedengkeun khairun nas anfa'uhum linnasi fid dunya. Nu sae teh manusa teh nu mana atuh anu manfaat. Mudah-mudahan eci akang sadayana sing jenten jalmi-jalmi anu manfaat di hadapan Allah. Ah teu sakitu eci nya mudah-mudahan sing aya manfaatna. Hapunten anu kasuhun. Mudah-mudahan uih ti dieu eci sing kenging berkah ti Allah, sing kenging pangampura ti Allah, salaki nuju usaha nu gawe nu kasabnaon wae, mudah-mudahan sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala, diberi rezeki, dibabarikeun ngalarizkina halal tul barokah. Anak orang sing saleh sing saleha numasaran teh nusakola sing dilancarkeun syariatna hakikatna Allah Subhanahu wa taala atuh ayana ieu pangaosan mudah-mudahan kampung Cimasuk sing dijauhkeun tina balai dunya balai akhirat. Subhanakallahumma
wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.